Ayeuna surah ka-80 genepnya. Surah naon? Al-Nasr. Iya. Di dieu mah naonnya? Al-Insyirah. Al-Insyirah di dieu mah. As-Sirah namina teh di ibu naonnya? Tapi pentan nya namina. Ari dia na eta catatan bu naon namina bu? Ka 80 genep. Wabduha. Sapan dari Pak Al-Alaq ini? Nya di dinya oge Al-Alaq. Nya. Nah hanya. Kan itu tadi. Oh iya, wadua kasabaraha wadua. Dina catatan Bu. Oh nya 83 Bu. Oh abdi lepat berarti ta. Abdi mah iya kena 83. Mohon 83. Ini 84 ya Bu nya. 84 naon? Al-Insyirah dina ibu mah. Al-Insyirah ari dieu mah asyirah nu abdi nu lepat ya. Al-Insyirah teh di mana Pak ningal? Al-Insyirah Lupi ya sami ya, Pak. Tah ieu teh Suratul Insyirah. Oh nya. Iya. Ustaz. Iya, mohon tak ibu mah eta ieu mah benten di ieu buta. Oh. Ieu mah wahya cek benten. Wahya apa ya? Eta samani ayatin 8 ayat. Samani samania. Lepatnya jeung tadi teh waduha teh ka 83 nya Bu. 83. Alah. Ayeuna ka 84 al-insyirah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nasyrah laka sadraka wa wada'na 'anka wizrak. Alladzi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al 'usri yusran inna ma'al 'usri yusra fa idza faragta fansab wa ila rabbika faragab. Enggak pendek. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nasroh laka sadraka wa wada'na 'anka wizrak alladzi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak wa inna ma'al 'usri yusran inna ma'al 'usri yusran fa idza faragta fansab pansab ikhfa fa idza farag nih cai cai nah fa idza faragta fansab wa ila rabbika fargob. Ya. Alam aya mimati. Mangenan? Nun. Naon tah? Idhar. Idhar mimi. Idhar miminya. Alam nash. Si nash nagungnya nash. Jantan udara teh mancaura. Sebenarnya tapasi nya. Tapasi bahasa Arab, bahasa urang mah mancaura udara kitu. Bakat ngegelebug angin terpat. Alam nash roh. Roh hakna di yakeun nya. Nah, hamas harap hamasnya empuk nash roh roh sok laka sode sode eta kolko kolkolah su sugronya margi huruf apa di disukunkan alam nash roh laka sode rok rok kap kap empuk rok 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 ya wa wa do na na mata mata bi dua dua harkat tanda na patah mainan alif ya wa wa ba na ang nata ipa margi nun mati mainan kap ya mainan kap ang ka wiz wiz rok wiz rok sanes zai mah salah kalah nata tong di kalah kan wiz rok wiz rok wiz rok sanes kan sanes baju di toko
tanya mau jadi apa? Zai tanya. Allah omongan iya Jim sarang Jai ibu kita diberi sakinah Jim. Jim. Karena Jim mana rasul pola Jim mah. Ibunya kopto bajim dalde ya kan? Baju nah Jonate Jim. Iya mah Zai. Jai mah sarang sarap kolah punya. Ada bentuknya sih apa banyak. Zai mah sarang sarap kolah nu kolah mah Jim nak. Alladzi al alif lam samsia sia mereka alif lam minan lam alladzi ya matab ieu minan hamzah misah kali tadina am hamzahna tajadan mad jaid mun pasir dua rutan ka tilu maksudna teh boleh dua boleh tiga boleh empat boleh lima nya punya beta sareng mar wajib eta mah kedah lima mar wajib putasir mah nya punya kedah lima ari mah pilihan dua bisa lima bisa dua bisa tiga bisa empat bisa lima majaiz mah alladzi ang naon tah ang ipa nah mati mainan kop iya mainan kop kop teh salah sawisna huruf ikhfa tadah di samarkeunnya ang qadzah rok warafa'na na mata matobi raka dua iya wa rafa'na laka dzikrak fa in good guna fa inna ma'al alif lam ma'al komaria alif lam minan ain ain taharat komaria fa inna ma'al usri yusra ra mad iwad mad iwad nya kalau sama yusron komari di waqaf eta tamin dibuang di itu su alif dinten harakat panjangna yusro nya samsarang matobi ini panjang nak. Ini masih lana benten. Inna gun guna. Inna panjang nak guna teh dua dugi ka tilu harakatnya. Ini nyata ibu ku ngosanya. Inna ma'al alif lam komaria. Ya alif lam komaria. Alif lam minan ayamnya. Inna ma'al usri yusro ro mat iwad. Iya dua kali bu ta. Fa inna ma'al usri yusra. Inna ma'al usri yusra. Jantan dalam satu kesulitan ada dua kemudahan. Oh, itu. Selalu. Kan orang kada naon hikmahna ye? Kemudahanna na ah, gitu. Sok we. Umi ibu rajin berpikir mah pasti. Urang kesulitan nya ena. Jud amat teh ieu bari ngapa-ngapakeun ya. Salat itu. Iya. Terus bu, bari kontrolkannya ena terangkan tajwidna urang teh. Terang tajwidna kan. Jantan dalam satu kesulitan ada dua kemudahan ya teh maksudnya punya kan ulang dua kali ya. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, ta inna teh sesungguhnya jadi sing yakin orang teh gitu kan. Ya Allah nu nya dewas nang ada ulah. Fa idza zamata atau bi'i rarkat. Dua. Nah, ini tandana. Fata mayunan ali. Ya. Fa idza faroga tapang pang ihfa. Ta, margi Nun mati mayunan sod ya fang sobe pang sob sobe kol kolah sugronya margi disukun ke pang sob fa ila farogeta pang sobe wa ila lamata wa ila robika farogobe gob etage mata kol kolah adanya kol kolah sugro Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadraka wa wada'na 'anka wizraka alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Fa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusra fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab sadaqallahul azim.